Weuh guru, weuh soal, weuh tugas, aduh asa bahagia hirup teh lah. Aduh bahaya emang bahaya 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 euy bahaya bahaya euy. Bahaya. Aduh, aduh, aduh. Sing bener tuh ulah goblok-goblok gitu cengkeng urang mah nyeri weh. Itu bahaya naon tuh, bahaya naon? Bahaya danger 72 kode 334 S garis miring. Ari maneh ngomong naon eta tong make bahasa SBI kitu teu ngarti lah urang mah. Sunda we Sunda. Paradang asup euy bahaya ieu mah bahaya euy cilaka. Lebih baik kita mengungsi ke WC aja yuk. Terus maneh sieun kuda padanang ku naon? Emang mau aligator gitu ka sakola? Bahaya lamun padanang datang berarti raja buuk ka kelas urang bakal jadi euy. Wah, wah nu bener itu rajaan buuk cuy. Heueuh wah itu urang mengungsi ka WC eta mah. Lah ngalem bade ka mana atuh ah. Moal moal ka dieu padanang mah asli baik. Hah? Urang ge KM na nyantai bener riweuh. Ah, raja buuk moal. Tapi bener euy bakal aya cenah ka kelas urangeun ieu mah. Moal padanang moal ka sakola hegra. Geus didoakeun soalna ku urang bakal gering. Kalem jaminanna urang. Cek mana gering itu aya ning padanangna. Kumaha cenah ieu teh? Anjir, geus kabur ti heula KM teh. Ayo wa, kurang ge kudu indit ka markas euy. Aduh, untung kaburu euy. Aduh, alhamdulillah alhamdulillah aman euy di dieu mah euy. Kelas saeutik bahaya. Wak, kamu teu asa rada busetan kieu euy. Ngahiliwir nyegak euy. Bener euy, asa teu jauh ieu mah bauna ge. Oh, iya ning wa euy, kuat ngadungkuk kitu. Eta mah lain ngadungkuk deui wa, eta mah namru. Aduh boga babaturan teu sugan tara di baranyur eta ngawaduk teh. Hahaha. Double kill.